Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di podcast Petir Kreatif, yaitu Petir Kreatif Podcast. Kali ini kita akan membahas tentang dua konten kreator dari Desa Petir Hilir yang kemarin menjuarai lomba video film pendek ya, lomba film pendek di Kabupaten Ciamis. Hadir dari Citra TV, ada kameramennya, ada konseptornya sebagai pemainnya. Dari Petir Kreatif yang kemarin Karang Taruna Desa Petir Hilir, Karang Taruna Sarapan juga ada pemeran utamanya datang, terus ada kameramennya datang, ada yang konseptornya juga datang. Nah, kita langsung tanya-tanya aja. Perkenalan diri aja lah, perkenalan diri dulu lah, perkenalan. Monggo, yang dari Mangga mau kali video saya. Yap, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan ya, Sunda ya. Sunda tenang naon. Namanya Abi Dimas, ini di RT 4 RW 8. Abi di Star TV sebagai kameramen. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namanya Abdi Samsul, di RT 4 RW 8 sebagai konseptor Citra TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syed Muhammad Ismail, berperan sebagai Parto di Citra TV. Asep. Jadi terlanjur saya. Anu imam panggil itu terus pada terangnya. Sama. Saya kan. Abi Kodir. Kita nah udut. Kita nah udut. Hari hirup mengantar urusan diwara gitu. Jauh. Tadi sebagai kameramen dan support semuanya lah. Lagi satu lagi Abi yang dari dari Bolum, dari Petir Kreatif atau dari Karang Taruna sebetulnya. Kalau lamun di desa Petir kan sebenarnya abi karek apalnya ayat Citra TV gitu, bahwa guys lumayan berjalan gitu kan. Nah, Citra TV itu awalnya terbentuk itu kumaha gitu. Mangga san berikan jawab. Terbentuknya gitu, awal terbentuknya. Jadi kieunya awal terbentukna Citra TV teh mimiti nama tina heureuy. Barudak dikorek popotoan, ari niatna mah rek popotoan di sawah. Cuman meureun aya salah hiji budak itu anu naon ngaran teh berinisiatif meureun hayang nyobaan gitu, hayang nyobaan nyieun film yang menurut hasil juga ayeuna kieu gitu. Alhamdulillah. Ya. Berarti kan tina heureuyan ya kan? Tina heureuyan gitu. Jadi akhirnya terbentuk sebuah ide untuk bikin sebuah konten gitu. Ini niatnya sebenarnya niat awalnya itu sebenarnya konten ieu teh Citra TV teh bikin konten teh memang ngudag YouTube apa naon gitu pertamana. Jadi meureunnya ari mimiti nama ai tadi nama henteu maksud ngudag kana YouTube. Ya. Cuman lain kitu euy, lain kitu paham kan ya. Kana mah ieu. Iya nya, sanes nama saat acan nu di ekspor teh. Abi nu pertama usul teh ka barudak teh. Soalna abi teh ningali konten kreator anu di Jawa eta teh. Ada mah film pendek lucu-lucu gitu tah. Nya. Abi aya inisiatif kadinya. Nah, abi diloroskeun ka barudak. Dak teh pami ngadamel konten kieu kumaha cerita riasa atawa henteu gitu tah. Ai barudak siapa ya ongkor di kampung Burdek menuju pas pisan pandemi pisan nih. Nya jadi kegiatannya. Jadi kegiatan pisan di lembur teh. Jadi barudak teh nya nu kieu mah gampil bener kan ngadamel. Pas pertama ngadamel mah sering eta ya teh. Kaburnya ngadamel judul anu kumaha lah kan teu kaanggo soalna pertama pisan nih. Jadi barudak teh biasa lah eta mah. Pertama pisan mah ese nih. Kan itu nanti nya gitu kan di sawah fotoan langsung breu we jadi. Ya. Sebagai konseptor ya,
Kang Samsul. Susah tuh sih sebenarnya bikin suatu konsep terus bikin sebuah ide cerita gitu di naon di dina bikin film pendek teh gitu. Sebenarnya terus berapa lama gitu si bikin skrip sampai jadi gitu teh. Jadi kieu hari abdi mah teu ngangge skrip, teu ngangge kanaon lah intina jadi akhirnya pas syuting, pas mikir didinya pas drang sagala rupana. Oh. Ya berarti model dialognya langsung berjalan. Langsung. Oh, iya. Terus dina kameramen segi kesulitan naon sebenarnya nu di Dina kesulitan ya paling penting dina angka di peralatan teh acan gaduh nih enggak dina peralatan teh jadi nganggo parangan keneh jadi rada kumaha teh oya-oya gitu tah. Dina kerjaan teh sareng di painten kedah dina pengambilan gambar gitu tah. Dina kesulitan. Iya, ya, masih kene harus ada yang diperbaiki sebenarnya. Tapi saya salutnya yang berjalan gitu. Ini sebagai pemain kumaha ya pemain di Citra TV. Kayak kesulitan naon pemain atau geus resep pemain mah gitu apa pemain? Sulit amat cari bayar. Bisa wae. Ya gitu wae sih. Sulitna kumaha sih neneangan dulu cuna kumaha kudu mikir di. Tapi pertama acting kumaha? Ya. Deg-degan apa kumaha gitu? Bukan deg-degan deui. Sedih Tapi kadia-kadia kenapa biasanya? Biasa lah. Biasa ya kamera pas dikenal pas ieu kamera teh langsung wah. Udah biasa we. Geus minggu itu mah sedih Bang. Ikan kemarin kan ieu nya non lomba anu di kabupaten teh dalam rangka ulang tahun Ciamis kan ya, film pendek. Eta teh sebenarnya kan urang teh apalnya eta teh sebenarnya di judul teh ditentukan ku itu apa kita nu ngagarap sorangan gitu judul nentukeun sorangan sih sebenarnya. Jadi cuma dikasih tema. Oh dikasih tema Kasih tema unggul. buat jadi tuna. Kasih tema doang berarti urang anu ngajalankeun judulna urang gitu. Ngajarin ke namanya mikir sorangan. Ya. Tapi saya teh salutnya di Citra TV gitu nya sa-RW kan ya deh, RW 80 gitu. Tapi bisa kompak teh kumaha sih carana gitu teh ngompakeun barudak teh kaos kumaha gitu kan. Kan jarang-jarang atuh sok udah biasana mah batur mah dayaan atuh. Da hari di Citra TV mah nya sadaya pemain ge henteu aya nu diajak, henteu anu diwarang cuma eta mah meureun pas ayeuna ningali urang keur syuting teh keur saruting. Da inisiatif maneh teh hayang miluan. Nah, Nah, kuring ngobrol gitu nyacek. Jadi teh tembang aja. Namun misalkan hayang miluan sok we miluan gitu kan wayahna kan aya honorar gitu. iya. Siap. Nah, ayeuna kan kemarin juara sebagai film pendek gitu nya. Saingannya kan lumayan banyak tuh sabar orang Hampir 20 kan. 20 video gitu nya. Kapikir tuh bakal jadi juara. Henteu. Sebenarnya kieu nya ari dina lomba mah niat awal. Niat awal ayeuna ngiringan lomba teh sanes niat hayang juara. Eta mah jadi bonus lah intina kita yang juara mah. Cuma inisiatifna teh hayang ngenalkeun lah gitu bahwa di desa urang teh seueur pemuda anu berkreatif gitu. Niat awalna. Jadi henteu teu aya istilah di awalna teh aya istilah pemikiran bahwa urang juara, engko ada teh mikirkeun juara gitu intina mah. Tapi setelah juara kumaha? Ya. Berarti orang batur lebih butuh gitu ya. Bener. Milik anu kuat atau Itu batutnya. Wirid nu kerap eta. Ayeuna ka berdakaran tarunanya nah kepikiranna eta ngajieun judulna eta non kawasan tanpa rokok terus konsepnya juga gitu teh nah kepikiranna kitu belum Awalnya mah konsepnya memang tidak nih ya. nah gimana ya Awalnya mah kan tak konsep nih, tuh awalnya mah. nah kumaha Cuma teu daek manggi titik Klimaks panguna, anu. jerona kumaha, yeuna kumaha cuma pemainna ieu, ieuna ieu, jalan ceritana seperti kieu. Durasi kenyataan teu cukup. ya
kumaha carana durasi 5 menit kan peraturan kamari lomba teh 5 menit. Kumaha carana eta nu 5 menit teh kudu katutup tapi eusina kudu nepi. Nah, awalna mah tidinya jeung deui memang kan di Ciamis nuju dipromosikeun kawasan tanpa rokok. Iya mah kawasan rokok. Jadi itu kawasan rokok. Itu tanpa rokok mah. Iya mah Ciamis mana ieu. Lain eta saya teh tertarik ke adegan anu transaksi rokok jika transaksi sabu atau ganja. Eta teh kumaha sebenarnya aya naonnya aya sebenarnya temana kan kawasan tanpa rokok. Nah, genre teh sebenarnya rek dikumahakeun sih sebenarnya gitu. Awalnya mah si film teh kan dibikin sabaraha skripnya. Heeh. Teh mek dor we si teh bodoran ngumpul. Cuman lihat durasi jeung lihat pemain terlalu banyak lagi kumpulkeun ting ada mah opat kemudian opatnya kieu. Opat di ieu we ku Mang Bolung geus fix nu ieu tan transaksi eta teh sabenerna mah improv. Geus jadi teh. Oh, si transaksi eta teh. Pokokna mah yang aya adegan klimaks permasalahan di mana samanya aya naon namanya teh problem solvingna. Yang beda di dina transaksi eta kelulusan tempatna aya rada enakeun. Nya, gang pertemuan gitu nya sih. Yang beda di dinya nah zaman nu rada jiga preman lah saeutik gitu. Ari sebagai kodir kumaha sebagai kodir? Sebenarnya mah da kuring teh tukang ngarokok nya. Ya berat oge gini kan. Jadi aya eta nu saselop teh rokok beak sakumaha sabaraha poe? kosong eta teh. Tah ari kok anu Citra TV nya konsepna sebenarnya naon situ? Genrena naon ki Citra TV teh? Kemarin teh. Komedi oge kan sebenarnya mah. Komedi sebenarnya. Jadi tiap ngikuti lomba ge tengah hilangkeun Komedi. karakter. Ya, karakter si Citra TV kan tiap saya lihatnya di video-video teh kan komedi gitu nya. Mantap film anu kamari ge di komedikeun wae gitu dan jadi menghilangkan karakter Citra TV-na. Iya. Kamari teh naon sih? PDF. PDF teh nya eta non Punya Jadi ya, PDF teh lamun cek bahasa Sunda mah ulah ngadurak geus eta. Oh, jangan buang kotoran sembarangan. apa ciringan gitu. Oh, berarti programnya tentang sanitasinya. Sanitasi. Ayeuna tentang ieu we nya non masalah pembuatan si video itu kan berjalan teh dengan ide yang hesenya sebenarnya mah kitunya lamun ngajian video teh ieu teh kudu kumaha sebenarnya konsepna gitu tah. Menentukan lokasi teh kaos kumaha gitu, menentukan lokasina apakah survei heula, apakah memang spontan we geus we ieu lah tempatna gitu. Atau teh dijieun setna ku sorangan langsung gitu. Kumaha teh sok? Sana. Bebas sok salah. Sampai tanggal. Sabtu dia. Jadi hari di Citra TV meureun tiap syuting arek lomba, arek nyen video jangkar YouTube. Jadi anggar henteu aya istilah ayeuna rek di konsep tempatna kudu di mana, tuluy ayeuna jalan caritana kumaha. Jadi unggal syuting ge pas ayeuna prak syuting, tah tidinya urang teh mikir bahwa jalan caritana kudu kieu gitu tah ayeuna kamari mah meureun ku sabab anu jang lomba mah judulna ODF. Jadi nyokotna teh di kebon gitu tah. Jadi eta pas prak syuting bari mikir didinya gitu. Oh, berarti sebelum benar-benar konsep nanti sebelum syuting kakarek dipikirkan gitu. Pas syuting. Maksudnya pas syuting pas begitu roll kamera karek dipikir kumaha. Jadi kumanya. Ayeuna misalkan ke syutingnya. Tah tidinya urang mikir teh kudu kumaha jeung rek di mana. Oh, berarti jalan cerita nanti improve gitu. Nya langsung gitu. Itu aya impangan kudu di mana heula sama mehna gitu. Ari ya Karang Taruna kumaha kemari aya skrip oge. Skrip mah ya. Iya. Terus udah karena can pernah ngadamel video pendek jadi yang kesulitan mah aya lah dina pas bagian ieu kan pemainna. Terus nu kadua kan kudu nge-share oge imajinasi urang teh ka pemainna heula gitu. Soalnya kan can pernah beneran di bagian tempat mah da numpang cakat naka bumi lah gitu. Didinya lingkunganna. Terus udah di prop mah eta pas ka terminal eta teh malam ieu nya pas malaman syuting kepikiran teh geus mulai OTW ti penyabaan.
Saya lompat langsung isuk-isuk TK. Nah, ya, terminal. Berarti tah cara ngahijikeun imajinasi si kreator jeung si pemain di tempatnya kaos kumaha gitu. Kan berenang teu langsung connect gitu kan jeung pemain teh gitu. Di Pengapkan biasa kan enas film pendek sabaraha menit biasana lamun upload. paling 10 menit. Nah, tina 10 menit kan syutingna mau mungkin 10 menit meureun. Nah, berarti kan butuh waktu lama yang konsep urang harus kumaha gitu kan bisa ka ieun ku pemain gitu. Jadi mun ai cita mah ku sabab pemain geus biasa deui nomor 1 nama eta meureun gitu jeung jika teh bakat entrepreneur teh talina gitu. Nya talina hayang jadi artis mah. Segala teh gitu. Mapang jadi tiap syutingnya ayeuna misalkan ngadamel caritanya ada cerita ke bari syuting langsung. Caritakeun pemain tah kudu kieu. Jadi di pasihan jalan cerita anu intina unggul di Oh, jadi mana teh kudu kieu. Nah, eta gitu. Nah, terus ayeuna kesulitan teknis naon kameramen lamun gitu. Lamun der langsung gitu kan. Berarti kan angle segala macam kudu dipikirkan langsung hari tadi dinya. Nya harus bisa gini. Berarti kan enggak teknis ribu oke kan? Hari dina masalah kamera mah ada kumaha-nya gitu. Ari pas prak mah da pengambilan gambar mah brek we di nyaungkeun nih. Arek saya arek henteu ya untuk kapake nama paling di-cut gitu nih anu keanggonan di cana gitu unggul. Jadi tidak begitu mengaruhi kan anggar kitunya dari ritme aya gitu. Gimana Berarti konseptor kudu mulai ngajar skrip kudu namanya. Jadi kan dibaca heula skripna oh berarti ke lamun adegan kieu pengambilan anggaran kieu kudu nama jadi konseptor ya. Berarti lamun kitu teu kasepnya naon maksudnya teh si skrip teh teu kasep gitu. Ujug-ujug geus jadi film mah gitu. Jadi merendah Tapi salut sih. nuturkeun kana awalna ge pan asal-asalan mungkin lagi gitu. Jadi kadina ge asal-asalan we gitu. Tapi ketika menjadi besar lebih baik mah tidak asal-asalan bro. Ya, Bagus sih sebenarnya Citra TV bagus. Kau coba lamun diseriusin gitu, wah dan cingana kamari wae kan serius juara gitu. Gitu. Tapi oke ya. So, berarti lu saja lebih butut tuh. termasuk nu maneh nu ngajin make skrip. Bener tuh. Tapi kan bayar balik selembur kene gitu. Eta mah alibi sih sebenarnya. Eta mah sebenarnya mah alibi alasan doang. Aya teu niat gitu atau teu implengan bahwa urang Citra TV hayang bikin karya nu leuwih besar tibatan film pendek. Atau web series gitu misalkan atau short movie ngajian sebuah karya anu di Ciamis kan belum ada konten kreator yang bikin kawas short movie-na misalkan Sule Channel Rizky Febian. Terus short movie web series lah gitu misalkan. Kan banyaknya talenta-talenta talenta penyanyi mah lamun bikin web series gitunya. Web series mah kan syuting nanti kan dihijikeun jeung nyanyian kan ya mun web series mah pas gitu. Nah kayak kepikiran dia gitu tuh ke depanna gitu. Setelah misalkan AdSense aya gitu. Nah dia tuh mah naon sih udah AdSense. Aya tuh kepikiran ngajin karya nu gede gitu. Iya bah kepian pasti aya kan pabinya eta pamitos aya modalna kanggo ngemesel peralatan itu ieu na da aing ngadamel short movie itu ambeun peralatan ge kedah tos ieu. Iya, peralatan kudu canggih terus naon kru kudu banyak. Krunya terus Intinya mah kudu aya sponsor. nya. Tapi kumaha responna kolot di dia gitunya sesepuh-sesepuh Pas gitu. apa juara? Ya, alhamdulillah itu ada respon di tiap pemain kan nggak ayeuna misalkan tas syuting ya. Tas syuting. Misalkan budak teh mulang gitu ka ya pas ningali si kolon teh. Jadi respon kolonnya alhamdulillah saya wae gitu. Jadi ngadukung lah intinya mah. Pertama saya yang nanya mah pertanyaan sebenarnya rada sensitif. Pernah tuh dilecehkeun di lembur, misalkan leceh naon sih ngajian nu kieu? Oh, gawe gitu. Oh, gawe. Pernah tuh? Nyamun aya nu kitu mah aya wae. Pasti aya wae gitu kan da adiku di dia mun teu dipikirin lah keun bae antep batur-batur urang-urang gitu. Berarti
nya non lebih ke orang mah yang geus jalankeun urang gitu kan. Berarti nya ieu mah anu resepnya sok miluan gitu kan, lamun nu resepnya mangga gitu. Teu ilmu naonnya? Ilmu nate sebenarnya model kameramen gitu, editor, eta teh mah belajar otodidak atau itu memang aya nu sakola tentang non nu gitulah gitu media-media nu karana itu atau otodidak we gitu diajar ningali dina YouTube misalkan referensina kieu oh urang bisa meureun ngajieun film kieu gitu. Nah, nya tina referensi otodidak sih tina ieu mah. Gaya nu kana sakola diajar heula teu. Berarti lo anu ngedit bisa ngedit. Ngedit aya gina. Jadi ngedit kayak gitu. Jadi tiasa ngedit teh disebut aya ayeuna ngadamalan konten. Oh, berarti otodidak we gitu. Otodidak. Ya. Terus petir kreatif eta kumaha aya rencana naon ke depan? Ari ieu mah konsepna kan karena Karang Taruna jembatan antara masyarakat jeung masyarakat lainnya begitu. Jadi hoyong nama difokuskeun mah video edukatif anu di mana bisa nge-share sesuatu nu aya di petir geger tapi teu kakuping ku batur, teu katingali ku batur, tapi urang di-sharekeun. Jadi seueur karena pas lomba nu Agustus tahun kamari aya di Pasir Kadu nyarios. Aduh cenah abi cenah ieu ka ieu pisan ku desa tara didatangan cenah tuh hoyong di video ku ieu abi cenah di dieu. Tapi urang teh geus beak durasi dina video teh geus teu kabagean si bapak eta teh. Artinya rada ide lumayan sih teh. Kumaha mun satahun hareup Pak ceng teh ku urang ieu kan atuh Pak ceng teh salembureun mah gitu lah. Sebagai yang ingin mengedukasi apakah Anda sudah teredukasi dengan baik? Nah itu, jadi saya juga ikutan diedukasi juga pas bikin video. Lu kumaha lu ke depanna lu petir kreatif rek kamanakeun sih sebenarnya? Jadi we heula anu mah. Eka manakeun konsepna eka manakeun gitu. Apakah kita perbanyak naon maksudnya teh perbanyak konten model pariwisata apa naon deui gitu. Ya, Rek naon deui gitu. paling Nu digarap dina garapan aya nama fokuskeun heula paling eta konten pariwisata terus budaya sareng podcast yang dia. Tak boleh dina pengembanganna ngikutin sesuai jeung aya dina proker di Karang Taruna gitu, misal aya ekonomi, pendidikan. Hiji eta teh nya naon naonnya urang teh kudu ieu kudu ngaap teh nu karana itu tah. Kita teh urang teh sebagai konten kreatornya kreatif gitu nya. Pirakulah se-RW dieu gitu kan nu baroga HP Android teh loba gitu nya. Nah sih teu di-subscribe gitu maksudnya teh. Tah urang teh sebenarnya kudu rada mikiran oge gitu kan. Ya urang sebagai konten-konten kreator gitu nya. Da nyawana emang di didinya gitu. Nyawana teh di subscriber gitu kan. Jeung di jam tayang geus nepi can. Acan. Sebenarnya mah balik lawan gitu mah tinggal nyeun perdes. Anu gelo. Yang perdes bisa sih. Bisa kan yang perdes gitu. Wajib subscribe konten kreator yang ada di Petir Hilirnya. Bisa tinggal peraturan desa aja. Tah saya teh hayangnya orang kitunya sebagai nanti di Karang Taruna teh kudu mah bisa ngaap kaluhur gitunya bahwa konten kreator anu di desa Petir teh kudu lebih diperhatikan gitu. Ya subna kana naon sih kepemudaan kan? Apa naon sih? itu sih dari YouTube mah tidak Itu kan konten kreator kayaknya pekerja seni, eta teh sebenarnya mah emang pekerja seni, kena hiburan gitu kan. Eta teh kan sebenarnya harus ada anggaranna gitu. Buat ngembangkeun ayeuna lamun misalkan si konten kreatorna terkenal otomatis tempatnya kita terkenal. Soalnya kan pasti diliput naon coba. Orang dia kene kok Citra TV menurut saya Citra TV secara tidak langsung geus ngampanyekeun daerah sorangan gitu. Diekspos keluar. Diekspos keluar gitu. Sedangkan nya harusnya pihak desanya berterima kasih sih sebenarnya mah gitu ke konten-konten kreator. Model orang gitu kan ada podcast terus ngadatangkeun narasumber saha terus non petir kreatif oge misalkan jalan-jalan ke mana gitu tah. Kan petir kreatif kan kakak di luar ngajin konten gitu. Dah makanya Dan kontennya kena gaib wae. Kena gaib wae sih.
Jadi kan dia masuknya karena konten budayanya. Orang karena pariwisata, ari pariwisata mah kieu sok aya obrolan kieu kalau teh. Aduh hayang ulin ka mananya. Nah, sih bener. Sok lah nempo YouTube nu batur daripada nempo YouTube batur. Urang memang neangankeun, tonton urang gitu. Tah urang teh mere nyeho ka warga-warga. Tapi anda ditinggali we hungkul di subscribe henteu eta Tah, doang eta, sih. Padahal mah ada gratis. Gratisnya. Urang ngajen akun di subscribe kabeh banyak gitu. Itu masalah masalah nama iya. Hari Nah, di konten budaya jadi kena mistis aja. Urangnya teu ngarti sama. Ayo we ngajakan yang kuncen. Jadi budaya teh loba sebenarnya mah. Budaya bisa kana adat, bisa kana naon itu budaya teh loba. Kan budaya ge ayeuna geus rada loba kapanan. Budaya PUBG. heuh Di Mobile Legends. Nu maneh teu bisa HP nanya. Tidak urang mah tara kabawa sakabak-kabak. Tetap kunci nomor 1. Tapi secara budaya, secara budaya di non di petir kumaha. Lamun dijadikeun konten prospekna gede teu. Sabarana mah di petir teh loba tidak potensi budaya teh cuman can kaguar kahidina anu nyekel kuncina baheula lolobana geus araya gitu. Jadi teh generasi jeung deui rata-rata kan di urang aya dua pahamnya. Paham nasionalis jeung agamisnya eta ge kurang kan di pikiran deui. Aya nu nasionalis malah bener we, aya agamis pan dirabah heula. Ya urang mikir kadinya gitu. Sedangkan ayeuna lamun potensi dia lembur-lembur karena budaya dasar apaleun ayeuna we di dia tah di Lansawiri babakan aya budaya naon bala teh cek paunang teh nu nyieuna aya kene cuman urang can kabur kadinya kumaha kieu lamun kieu urang kolaborasi ya dua konten kreator gitu nya konten kreator aya di Desa Petir urang teu apal deui kitu nya selain urang di Karang Taruna Petir Kreatif jeung Citra TV gitu nya urang teu apal deui saha konten kreator tapi lamun aya deui urang ngajakan kolaborasi gitu ngajieun film pendek tapi ulah nu rada panjang gitu nya maksudna film pendek kan antara 10 sampai 30 menitnya eta film pendek. Nah coba durasina rada loba gitu nya rada panjang gitu kita kolaborasi gitu nya non ngajieun sebuah sketsa dikomedikeun terserah tapi ngekspos semua budaya semua tempat nu aya di Petir Hilir gitu budaya naon gitu bisa ngekspos gitu di Petir Hilir sebenarnya kesenian naon terus adat teh seperti apa lamun misalkan pasantren ekspos KB gitu bisa sih dikolaborasikan gitu orang jeung Citra TV atau tuh lamun aya konten kreator saja di Desa Petir nu aya saha gitu kolaborasi gitu kan soalnya lamun ngajieun film rada panjang biasana naon membutuhkan cash loba ngabutuhkeun jelema loba kruna gitu kan kudu adu konsep gitu nya adu konsep antara Konsep kuloba hulu mah hese anu sarua. nya misalkan kieu garis besarna konsep garis besarna rek ku Samsul misalkannya terus ke skripna dijieun ku Dani gitu jadi Dani bae jeung Samsul kieu ya skripnya kos kumaha jadi Dani jeung Samsul kieu iya tapi bagus sih nya Citra TV bisa berkembang gitu dengan keterbatasan Petir Kreatif oke keterbatasan dibere injem kamera ku desa ternyata 720 piksel juga teh kamera bener ya dan ya serap ternyata ningalina gitu mending kene ku HP gitu kan Citra TV ku HP kene kan ku HP pengembangan rencana Aya, pengembangan pasti aya. Rencana pengembangan aya. Terus dina segi cerita tidak mau pindah genre gitu aya genre anu naon deui gitu. Sugan aya drama atau naon gitu. Psikopat-psikopatan gitu misalkan. Aya teh genre kepikiran teh gitu ayeuna aya genre anu selain komedi gitu. Nya sarana aya gitu. Ari implengan mah aya ge hayang nyobaan nyeun film Islami. Oh, bener urang teh itu jadi usaha. Itu eta keur aya implengan hayang nyobaan gitu nyeun film Islami cuma meureun waktuna can pas aya mah jeung deui can ka konsep kudu kumaha gitu. Cuma kakara aya implengan hungkul. Film Islami teh konsepna jeung kumaha nya? Nya atuh jadi anu mantak ka batu teh moal kumaha nya euy.
anu tadi goreng jadi HD sama kayak gitu tah. Hijrah. Tah hijrah sama Oh, hijrah. eta. Gitu. Oh, itu aku ujung pemuda hijrah berarti. Ceplosan. Oke, beneran sudah jelasnya Citra TV teh begitu gitunya, kayaknya begitu gitu kan. Petri kreatif juga kayaknya sebenarnya ya saya gitu, cuman ya kita belajar namanya belajar untuk kreatif lah, untuk tidak terbatas oleh alat gitunya, terbatas oleh alat. Tapi alhamdulillah kan, tapi kita menang gitunya, kita juara 1-2 lah gitu. Yang adil lancek lah gitu maksudnya teh, yang nulis lebih tinggalnya lebih pengalaman dan menang dan Uyuhan juaranya. uyuhan juara gitu. Bangga juaranya. Oke. Kieu we nama aya unek-unek tuh gitu tentang nah si orang konten kreator tidak diperhatikan desa gitu. Aya sebenarnya. Sok. Jadi kieu nya sebenarnya mah ayeuna ku urang yang konten teh da sarua jeung rek memperkenalkeun naon aya di lembur. Tapi kumaha nya asa kurang diperhatikan Support na euy. tah support gitu. Ayeuna tuh teu kudana ge. Ayeuna ku kudana. Teu kudana ge atuh ayeuna ku mantuan-mantuan nonton gitu na channel Nagaring saeutik ge. Kayak mah gitu sebenarnya mah. Sebenarnya kalau di matematikakeun nya jumlah penduduk di Desa Petir subscribe katutup saurang kali 5 menit katutup. Nah, Asli bener. Asli ulah 5 menit 3 menit. 3 menit teh saurang. Sok. Nu nonton konten orang 3 menit saurang. 3 menit asal semua video tonton gitu. Iya. Gitu. Tonton saudara mah gitu. Apakah orang kudu panglikeun heula kuota gratis? Orang teh sebenarnya kieu nya lebih ke orang pribadi mah gitunya. Hayang teh aya di pemerintahan desa terutama nanya hayang aya perhatian gitunya. Atulah keur maksudna teh keur syuting teh atuh mere-mere China gitu. Maksudna teh gitu. Jadi aya support moralna gitu. Oh, orang diperhatikeun gitu kan. Soalnya lamun misalkan konten-konten kreator kita yang mempromosikan desa tapi kan mudah tina AdSense mah aktif lah mana tuh gila udah AdSense mah da urang terkenal teh kan step by step gitu kan sok ayeuna nah langsat teh ngajieun video misalkan yang nonton 20 orang bener tuh ngajieun konten mah kan capek sok gerak bener tuh sok gerak Citra TV gitu tuh iya gitu. Jadi aya kahayang mah lah ayeuna ku pamantuan ke nonton gitu. ya kan model Instagram sok sabrasi subscriber followers sabaraha tiap orang pasti lebih dari 100 meureun ayeuna di share ya terus aya babaturan orang desa orang misalkan 20 orang nah situ ditaronton gitu Nah, orang 1000 tapi akun tuyul gua juga nanti beli followersnya itu tak naonnya kudu orang teh sebenarnya bukan secara konten mah boleh saingan sebenarnya mah boleh saingan tapi secara sehat gitu da Indomart jeung Alfamart kunaon dihijikeun di pareup-pareup eta teh strategi marketing sebenarnya mah nu hiji diskon ka dieu heula tangke ieu stop diskon ka dieu jadi diskon gitu berarti kan butuh urang teh kolaborasi gitu urang hayang suatu saat hayang ngajieun kolaborasi Citra TV jeung Petri Kreatif gitu hayang ngajieun sebuah karya anu naonnya anu wah gitu aja. Oh iya. Terus udah dicari dia, terus ngobrol harita tentang kolaborasi, cuman orang kudu nyiapkeun heula arahna ka mana, terus Citra masukna di mana, kumaha kan. Orang hayang Citra tetap gitu naon ngaranna teh identitasna tetap Citra. Ya, orang mah yang hayang identitasna teh Citra tuh tetap dengan komedinya gitu, tapi ada sebuah karya besar anu bisa berkolaborasi dengan kita gitu. Iya. Ayeuna asalna rek edan lamun misalkan ulah jadi saingan lah gitu. Subscriber masing-masing terserah gitunya. Da konten kreator makan gitu. Lamun kolab-kolab kan subscriber di Citra bisa asup, di orang bisa asup gitu kan. Ngan orang pansos meureun ka Citra mah 800 bro. Bae suka di mana 300 mah ya. Oke, barengan naonnya?
sakitu merenya alhamdulillah ya bisa silaturahmi ka Citra da saya mah terkenalnya lain terkenal meureun baheula nomor seberapa Abi 18. tuh berarti kan jauh jauh orang 28 kan maksudnya teh berarti anu barudak ti Citra keur lalu ti keneh ta urang geus indit gitu ka mana gitu kan dalam jeung anu karolot mah kan apal gitu matakna alhamdulillah orang bisa silaturahmi gitu ya itu merenang oke sekian kita tutup podcast kali ini Petir Kreatif.